saat ngapung luhur jauh di awang-awang, meber kenjang jangna bangun taya karingrang, suku narang gaos rejeng pamatuk ngeluk, ngapak mega barihi berna tarik nyuruh. Saha anu bisa nyusul kana tandangna, gandang jeng patentang taya bandinganana, dipika gimur dipika seraku sesama, taya karampan kasian lewat wawanena. Manuk dadali manuk panggagana, perlambang sakti Indonesia jaya, manuk dadali hirup sauyunan tara pahiri-hiri, pikanya teing silih, manuk dadali ngandung si lokasi natria, kersakumna bangsa di negara Indonesia. Manuk dadali manuk panggagahna, perlambang sakti Indonesia jaya, manuk dadali resep ngahiji rukun sakabehna. Tak usah kita pikirkan ujung perjalanan.